Ojek? Sana es pilot. Ojek kan tukang. Dia kan pengang ojek bandar. Apa na? Pasir Koja. Koja. Mun sabaraha? 50.000 lah. Ini awis Kang. Kamari abdi Kang 5 juta kan dia teh. 5.000. Oh, 5.000 atuh. Mun jadi 5.000. 5.000 we nya. Bra? 5.000. Oh, 5.000 atuh. Baraha atuh? 50 lah, Bay. 3.000 nya. Ih, lebih murah, Bra. 3.000. Ya ayo bae 3.000. Mohon. Ah, ayo lah. Nuhun, Kang. 5 minutes later. Bray. Bejana. Ente geus jadi jawara ayeuna ka telah ceuk sasaha. Abai. Abai di mana? Nah, bisa gitu euy. Aing. Aing ayeuna. Rek ka deklarasikeun aing jadi jawara aing. Jawara. Ka jawara mah lain ya. Tapi aing polisi. Tentara LSM lewat. Lewat. Eueuh sieun-sieun aing. Eueuh nu sieuneun. Mata aing reg-reg boga balad jiga ente teh reg-reg rek ka mamana teh bae. Apa teu aing tapa di mana? Teu di mana? Pameungpeuk. Garut. Garut. Luar biasa. Sancang hiji, sancang dua, sancang telu, sancang opat, sancang lima, sancang enem. Tamat ku aing. Tamat kabeh. Di Ojayan. Di Ojayan. Di Ojayan. Kertapa aya mau ngaliwat. Salaman ka aing? Salaman. Sesalaman. Singa-singa. Gajah-gajah datang aing. Meredahar. Buaya, aya buaya. Sate. Bisa. Eueuh aing sutesir ku. Ah, aing binatang juri jin eueuh ku aing eueuh lewat. Lewat. Tapi kela bae. 2 minggu ente eueuh ngelol-ngelol ka pangkalan. Nah, ka mana? Ku aing 2 minggu kemarin mah gering. Ya kunaon, gering kunaon? Demam berdarah. Demam berdarah. Singa lewat. Maung lewat, gajah lewat, buaya di sate, kurengit keok. Kelabai, ayah telepon asup di si Apple. Apple, kumaha bos, pagawan teh aya weh. Nah, kelah cuang tanyakeun, kabeneran kerta teleponan jeung si Abai. Bay, cek si Apple, pagawai ante kumaha, ayah weh. Ayah weh. Ayah, Pul. Di mana? Kela, kurang tanyakan hala. Di mana, cina bay? Di Bandung. Bandung, Pul. Di Bandung sabaraha gajina? Gajina sabaraha, cina. 3 juta. 3 juta. Ah, aing mah, ngarobrol weta duaan. Assalamualaikum. Salam. Wang. Heh. Di mana? Di mah babaturan. Wah. Oh, bisa kan dia teh kada? Bisa. Iraha. Astagfirullah. Kan gacang. Kan dia edit. Oh. Mah bae. Lain, Wang. Hah. Kan tilu poe deui teh si Omar di sunatan. Heh. Kan ente nyin undangan ente. Nah, ieu tiba-tiba ngaran aing SH-an. Da aing mah cacat pernah kuliah sejarah hukum. Jadi kieu eta teh bae kamari teh kapas cetakan. Pas ningali dina undangan, kabeh nu lain mah aya SH-an gelarna teh. Ari wing teh inisiatif kitu da bising salah ongko nelepon di dinya teh diangkat. Sibuk kurang sibuk. Nah, wing teh inisiatif we ngagelarna teh ditulis we SH. Lapanan wing teh, sugan teh, SH teh, Sohibul Hajar. Kenalan teh bang? Aduh, bala ringung bay, eh. Udah mas teh, jadi video bingung wae. Bingung, tambah serba salah urang teh ente teh mau nyang harepan kolot aduh nah nyang harepan kolot gitu
Bay apa sorangan beren uing derek dijodohkeun. Oh, ada bener. Nah, kecung bingung jodohkeun. Era di ongko jeung aduh, bara ringung we. Oh, ya goreng. Lain. Awena mah alus. Ini enggak ada bencok. Lain. Naon atuh awena cuing? Henteu geus. Awena mah naon atuh naon? Bawa awak kawena. Lain. Naon mah kejung bingung. Awewen apa majikan maneh? Oke, sampurasun warga Sunda tong hirap di subscribe.